Bawa ibu senang ayo. Kita gila-gilaan sama yang gila. Pan manin, pan tak bisa. Oh, nak biar asik. Masih bersama. So. Senang dong. Ayo 2000.
20 kurang 1000. Maneh rib? 10 kurang. 10 kurang sabar ya? Kurang KB. Kurang KB. Maunya 10 kurang KB. Eta ya sabaraha. Eta teh 10.000. Kurang KB. Berarti nu panglobana kuring. Naon? Kuring mah. Nu kieu hargana sabaraha, Bu? Biskuit Roma. 5.000. 1.000. 1.000. 1.000. Nu ieu sabaraha? 4.000. 4.000. Kela asing ku batur. Jadi 5.000. Ajek. Pancing ku batur. Iya nu kieu hargana sabaraha? 2.000. Atulah dicokot dan nu wing. 7.000. Nu ieu sabaraha? 3.000. Nu kieu na sabaraha? 1.000. Jadi sabaraha? 11.000. Tuh uing mau menang 11.000. Atau eleh si diro rik itu mah. Mana 20.000-nya ini. Bodoh mana mah. Daripada eleh mah kesempatan aing. Hadir temara duit aku mah gitu. Eta pimpinan ka cidaronya. Bu, teman nonton artos ka dia. Nanti 1000-1000 aja nasi ibu. Hahaha. Man tadi cenage pelit. Di imah gir salakina diberi uyah baik. Awe deui. Heh, eta supermi jeung oper tungtunna di dia. Kehula teh pucuk kuing kan dia. Heh, nu tadina rasa stroberi jadi rasa tarasi geura. Ah, tagunin.